بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على هديه إلى يوم الدين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Ikhwatul iman, warahmatullahi sadayana, sami mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bi nikmatihi tatimmu shalihat. Alhamdulillah ku kesaning izin dari Allah Subhanahu wa taala kanikmatan turkurnian patam di kurang sadaya di mantengah turgi ka urang masih tiasa ngalaksanakeun sapalih kawajib urang ka mantengah ang diantawisna nyaeta ngalaksanakeun salat subuh secara berjamaah anu dilajengkeun ku talab ilmu hampal di majlis anu insyaallah dimuliakeun ku manten. Ikhwatul iman rahimani wa rahimakumullah. Sapertosna ungkapan kata Nabi istilah hijrah eta sanes istilah anu asing kanggo urang sadaya. Kalimat hijrah memang kanggo waktu ayeuna keslaminya salah satu janten bahasa anu istilahna booming gitu. Rame itu di dieu anu kagambar ku urang kata geus urang hijrah teh nyata jalma-jalma anu ninggalkeun jalan-jalan kagoreng patutan ka jalan anu hade. Pami urang ninggal karena sekedik ninggal karena sejarah. Ieu hijrah teh dikaitkeun sareng ibadah teh. Hijrah anu kaitanna sareng ibadah. Sanes wungkul terbatas hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti Madinah, hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabatna ti Makkah ka Madinah sakitu wungkul. Tatapina hijrahna para nabi kapungkur. Sapertos hijrahna Nabi Ibrahim. Kumaha Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an nalika Ibrahim ngadakeun inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Saposna kaula bakal jadi jalma hijrah. Ka mana hijrahna teh? Ila rabbi, ka pangeran kaula. Innahu huwal azizul hakim, margi saktosna mantana Allah azza wa jalla al-aziz anu maha gagah, al-hakim oge anu maha bijaksana. Saterusna diteraskeun ku hijrah-hijrahna para nabi sapertos Nabi Yusuf di Kanaan ka Mesir. Eta mah kepaksanya karena memang anjeunna kawitna diical ku dulur-dulurna, ku lanceuk-lanceukna. Nabi Yusuf teh kalebet nabi anu paling kasep luar biasa. Ya, ayatna hasad ti dulur-dulurna ti lanceuk-lanceukna margi Nabi Yakub kacida mika cinta ka Yusuf. Kan Nabi Yusuf. Ya, Nabi Yusuf diusir. Ya, secara cepatna gitu diusir ke Mesir. Oke itu oge nabi-nabi nu sanesna sapertos Nabi Musa ya, diusir nyata ku Firaun. Oke nu sanesna. Kalau bisa dayana teraskeun ku hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabatna ti Makkah ka Madinah, margi urang terang kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawitan dakwah nalika anjeunna diangkat janten Rasul dina yuswa 40 tahun. Seterusna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah ka masyarakat Quraisy, masyarakat Arab nu kapungkur kabilah Quraisy ya.
di Makkah salami 13 tahun. Jadi diangkat jantan Rasul teh dina yuswa 40 tahun. Terus dakwah di Makkah salami 13 tahun. Berarti yuswana 40 sampai 13 dan 53. Diteraskeun ku dakwah di Madinah, hijrah ke Madinah 10 tahun. Berarti jumlahna 63 tahun. Jantan yuswa Rasulullah teh 63 tahun. Begitu kenapa warga sadayana di antara saya hiji asar nyebatkeun umat kaula mah cenah Rasulullah amar ummati baina 60 wa 70. Ari umat kaula mah umurna teh antawis eta tah 60 dugi 70. Sareng sakedik anu tiasa ngalampungan eta. Tangkinya ayeuna jalmi aya nu bisa 80, 90, 100-nya. Lain 60, 70. Dan ternyata Rasulullah ke ngantunkeun teh dina yuswa 63 tahun. Sabadana rengse alaksanakeun risalah ti Allah, tugas ti Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah diangkat ila rafiqil a'la. Palabga sadayana naha atuh Rasulullah teh hijrah di Makkah, padahal mah Makkah teh naon Makkah teh tempat anu paling dika cinta, paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala oge Rasul. Ahabbul biqa'i ila Allah wa rasulih. Makkah teh anu disebutna Al-Qur'an bibakah mubarakan. Ya, nyata negeri anu memang mubarak. Diberkahi ku Allah sok sanaosnya adi Makkah teh nya. Kami urang kantos minten ngalaksanakeun umrah teh haji. Daras Makkah teh tempat anu gersang kacida. Bebatuan teu aya tatangkalan batu. Panas luar biasa. Mata kapungkur satu ajan diutus Rasulullah sallam aya dua kekuatan ya kapungkur sanes di Arab Romawi Persia tidak menyerang Makkah karena memang diketahui bahwa Makkah negara yang gersang. Rek naon atuh menyerang negeri anu teu aya misalkan pulungeunana istilahna kasarna ya. Jadi tempat anu gersang bebatuan gitu. Rasulullah SAW dilahirkan di eta tempat di Makkah. Ageng di Makkah 53 tahun di Makkah ya 53 tahun di Makkah. Kinten-kinten pamengurang ayeuna calik di tempat misalkan di Curug 53 tahun kumaha urang cintana ka negeri Curug kayak kampung Curug 52 tahun calik di Curug teh kinten-kinten orang misalkan bari hijrah tapi safar ka negeri sanes misalkan safar misalkan negeri ka negeri Cibisoro misalkan tetap sanajan benten sakedik cinta orang ke tempat kelahiran orang gitu. Mari orang dilahirkan teh di dinya. Dan itu tabiat manusia namanya sanos ayeuna. Misalkan ayeuna aya misalkan kali di dieu di tempatan pademukan di Curug lahir nama sanes di Curug tetap hati leutik nama ya euy ka ditu tapi kulantaran naon nya lockdown teh misalkan kudu sabar gitu padahal ngadangukeun nguping orang berita ayeuna terus seueur jalmi-jalmi ratusan jadi moal mudik cenah tetap hati nama aya rasa naon cinta ka tempat kelahiran Rasulullah sami manusia cinta ka Makkah, cinta ka Makkah. Ya. Margi di dinya aya naon cenah? Aya Baitullah Al-Haram. Bumi Allah anu dihormati, Al-Ka'bah Al-Musyarrafah. Aya Ka'bah. Anu Ka'bah dihormati, dijunjung tinggi ku orang Arab. Bade mukmin, bade musyrik kumpul. Jalma-jalma nu musyrik oge ngagungkeun ka Ka'bah. Di tempat peka cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tapi nah Rasulullah ngantun ke dieu Makkah. Hijrah ti Makkah ka Madinah. Yuswa tos dugi 53 tahun. Kitu oge para sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali oge sahabat-sahabat nu sanesna. Pasangan lebat Islam, lahir di Makkah, ya. Nenek moyangna gitu, akina ninina teh di darinya kapungkurna. Ayeuna ngantun ke Makkah kira teh kumaha perasaan.
Kalau misalnya di ayat faedah menyebutkan law kana al-wala'u lil watani muqaddamun 'ala al-wala'i lil watan law kana al-wala'u lid-dini aw law kana al-wala'u lil watani ahabbu aw khairun min al-wala'i lil watan lama taraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Makkah mukarramah. Dan upami loyalitas kurang ke negara itu harus didahulukan daripada wala loyalitas kurang setia kurang ke agama, moal mungkin Rasulullah ninggalkeun Mekah. Moal mungkin. Jantan wala loyalitas mah kudu kana agama. Jantan lepat ayeuna pami jalma jihad atas nami negara tepat itu teh. Dan Rasulullah teh kitu. Pami Rasulullah walakna langsung cinta ka negerina ka Makkah, mungkin moal Rasulullah ngantun ke Makkah. Wah, mungkin. Tetapi Rasulullah diperintahkan ku Allah kanggo hijrah. Margi naon? Mempertahankan loyal na teh kana akidahna, kana iman, padahal kumaha Rasulullah bika cinta ka negeri Makkah. Para sahabat kitu deui sami. Tapi kulantaran dinararaga mempertahankan akidah keimanan anu aya dina mana-mana Rasulullah, dina mana Rasulullah ke para sahabatna dikantunkeun ka tempat anu bika cinta teh. Margi aya wala loyalitasna ka cintana teh nyaeta kana agama. Dikantunkeun maka calik di mana. Sejarahna memang panjang kami disebutkeun. Macaka propina waktuna saja. Singkatna Rasulullah SAW teh ngantunkeun Makkah ka Madinah teh kulantaran wala'u al-wala'u lid-din. Nyaeta loyalitas kana agama oge bara nyaeta lulubaran berlepas diri ti jalma-jalma musyrik. Margi dina waktu sarita Rasulullah sama para sahabatna tikawit tahun ka-4 ge nya. Tahun ka-4 tina kenabian tikawit Rasulullah diangkat jantan Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya kan disiksa. Bilal bin Rabah hamba sahaya An-Najasyi ya. Anu memang anjeunna pendatang, aslina mah anjeunna ti Habsyah. Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir radhiyallahu wargina disiksa. Ku majikan-majikan anak, ku dunungan anak naha alus Islam, lebat ka Islam. Ari sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman mah jalmi-jalmi nu kiah margi ngagaluhan kabilah. Abu Bakar gaduh kabilah, Umar komo dibikasieun Umar mah nya sadaatan lebat Islam bagi lebat syarat subhana Islam dibikasieun. Teu aya jalmi anu hijrah di Makkah ka Madinah secara terang-terangan iwati Umar. Tingkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge hijrah teh susulumputan. Sieun bisa di jalma jasir kaburu ka kapan ku jalma-jalma musyrik. Tapi Umar mah terang-terangan. Tas sahabat Umar bin Khattab hijrah di Makkah ka Madinah teh alaniyah, terang-terangan sahabat Umar ya. Tetapi sahabat-sahabat anu lemah istilahnya hamba sahaya diperjualbelikan Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir, terasna oge sahabat Khabbab ibn Arad disiksa ku majikan-majikan. Bilal bin Rabah dugi kana cenah ditini ku batu, dibuli giran ya. Dianggekeun acuk perang tina besi keur panas terang gitu ya. Padang pasir kan Arab Saudi mah dianggokeun baju perang. Teu panas kumaha. Terus dibuli giran, ditinihan ku batu. Sina murid teh. Sina kaluar tina Islam. Tapi kumaha ungkapan Bilal? Nalika kumaha anjeun bisa sabar disiksa tetap sabar. Margi kaula ngumpulkeun kasabaran ya. Manggi kaula ngumpulkeun mazaztu, kaula ngumpulkeun antawis pahitna siksaan, perihna siksaan sareng amisna keimanan. Tetapi na amisna keimanan ieu tiasa ngelehkeun perihna kana siksaan dina waktu harita kaula bisa sabar teh. Palawan geusana kitu deui Ammar bin Yasir. Anjeun disiksa meninggal sumukumaha ibuna Sumayyah oge Yasir disiksa, dibunuh. Sumayyah teh kinten-kinten kiat mah urang ayeuna ninggal
naudzubillah, ibu orang punten dipaehan jalma jahat kita ninggal orang kusasa orang kiat moal kita amal dunia sih gitu. Kumaha perjuangan enten teu sabaraha musibah anu tumiba ka urang. Coba anu tumiba ka jalma-jalma anu hirup di zaman kiwari sareng anu kapungkur. Margi tingkat-tingkat keimanan eta gumantung kana lingga di antawisna kumaha berat jeung henteuna kana coba anu tumiba ka eta jalma. Kalau kesadana ikhwatu iman rahimahullah, jantan hijrah teh secara bahasa mah bimakna at-tarku, ninggalkeun nya. Imam Ibnu Qayyim Jauziyah rahimahullah dia ngabagi ari hijrah teh dua. Aya al-hijratu bil jismi, hijrah ku fisik, aya al-hijratu bir ruh au bil qalbi. Aya hijrah ku mana ku hati. Anjeunna mun ngingatkeun ari hijrah ku fisik min baladin ila baladin akhar, ti hiji negeri ka negeri nu sejen, di negeri kekufuran ka negeri tauhid. Nah, ieu baqiyah hijrah muslim tetap aya, tetap berlaku ila yaumil qiyamah, sampai poe kiamat oge. Jadi misalkan umpami aya jalma muslimnya ayeuna tinggal di negeri di tempat anu manehna teu bisa nembongkeun syiar-syiar Islam, teu bisa ngalaksanakeun salat berjamaah misalkan, teu bisa nembongkeun manehna sebagai jalma muslim syiar-syiar Islam teu bisa ditembongkeun di eta negara, wajib pikeun manehna hijrah ninggalkeun eta negara kufur, ena teh pindah ka negara mukmin. Sakumaha dilakukeun usaha ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat. Eta mah hijrah ku fisik. Sedangkan anu kadua al hijratu bil qalbi ila Allah wa rasulih, nyaeta hijrah ku hate. Kasaha hijrah teh ka Allah Subhanahu wa taala sareng Rasul. Janten hijrah mah salarasna teu kakait jeung hijrah urang misalkeun punten nya aya jalma ayeuna kapungkurna misalkeun bisnis anu didinya jelas-jelas aya riba, harta riba misalnya, bisnisnya berkaitan dengan riba, transaksi riba, interaksi dengan orang-orang yang berbuat riba, baik sareng bank konvensional atau misalnya sih, jelas aya praktek riba. Ieu kumaha yang tinggalkeun ngahaja, ninggalkeun teh kulantaran niatna ikhlas karena Allah. Lain kulantaran ninggal misalkan gawe di bank konvensional jelas eta non gitu aya harta haram riba. Kalau arti bank pindah misalkan ke bank syariah misalkan. Pindah nanti ke bank konvensional ke bank syariah teh karena Allah. Lain kulantaran misalkan di bank syariah mah gajinya lebih gede, lain gitu. Lain karena dunia. Atau Nabi jelas orangnya kantos ngadamu hadis tentang niat. Hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saterasna dina akhir hadis eta kan disebutkeun tentang jalma anu hijrah. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Rasulullah ngaibaratkeun keikhlasan niat teh sareng amalan hijrah. Begitu ieu hadis teh disebut di antawisna sabuluh dunia nyata muhajir Ummu Qais. Aya jalma nu hijrah ti Makkah ka Madinah teh kulantaran hayang nikah sareng istri anu namina Ummu Qais. Janten hijrah teh sanes karena Allah. Tapi kulantaran hayang nikah. Kan seura aya jalma-jalma punten, jalma-jalma kafir. Resep ka hiji wanoja muslimah. Tapi cek muslimah nanti cek istrina teh cek wanoja ieu teh alih nikah makan kajaba akang lebat Islam lah. Tah misalkan ieu jalma misalkan abus Islamna teh kulantaran ieu wanoja tah teu ikhlas, mau dianggap daunna teh ibadah. Margi hijrahna teh ata Nabi manehna ninggalkeun hijrah tina kakufuran kana tauhidna teh kulantaran istri sanes karena Allah.
Walau sadayana ikhwatu iman rahimakumullah, kukituna pamininggal kana sejarah para sahabat Rasulullah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'd bin Abi Waqqas, nya Abdurrahman bin Auf, aranjeuna hijrah teh ku fisik heula tapi kumanah heula? Kumanah heula? Kan teu acan aya hijrah ka Madinah, kajaba sarparantos sabaraha tahun cenah? 13 tahun dakwah di Makkah. Teu acan aya hijrah ku fisik. Punten, sok sanaos satu acan hijrah ka Madinah, aya hijrah disebutna hijrah ka Habasyah. Punten, memang leras aya hijrah ka Habasyah dina tahun kalima kanabian. Margi di dinya tetap para sahabat ditindas, diteror ku jalma-jalma kafir, disiksa gitu. Secara fisik disiksa. Gituna Rasulullah miwarang anjurkeun ka sabari sahabat kanggo hijrah ka mana? Ka Habasyah. Margi di Habasyah teh aya Malik Adil, aya raja An-Najasyi anu kacida adilna. Baris mamparinan panyelindungan pikeun jalma anu hijrah. Kalau margi sadaya fatu iman rahimahumullah, janten para sahabat teh satu acan hijrah ku fisik, hijrah geura naon? Kumanahna ninggalkeun kakufuran teras kana tauhidan. Janten para ulama seperti Imam Qayyim anjeunna ngunyakeun ari hijrah ku hate mah nyaeta min wa ila. Min teh tina, ila teh kana. Jadi tina kakufuran kana katauhidan, tina kamaksiatan kana ketaatan, tina sifat bakhil kana sifat berehan, ya, tina sifat jelema sok maling kana sifat menjaga diri tina hal-hal umum. Punten pawarga sadayana permisalannya. Ini contoh. Aya jalma misalkan pagaweana teh punten ya, abadog nipu ya. Terus misalkan mayahan dianggap kumanehna hal biasa. Da keur zaman kieu hese kosong kieu cenah. Tong goroning harta nu halal cenah. Harta nu haram ge hese cenah. Geus nu haram sakalian cenah. Nu halal geus bogoh hese. Nu haram ge ikhtiaran cenah. Kan bae cenah da Allahumma sana Ghafurur Rahim. Jika nu nya nya. Ngadalilan amal. Bae cenah ngabadog nu usum kieu mah cenah. Boman itu jalma-jalma beunghar cenah teu mere. Teu aya nanti teu aya belas kasihan, teu aya sifat peduli kata tangga nah misalkan. Di hiji sisi memang aya kabeneran jelema, nya aya sifat jalma-jalma anu beunghar jeung teu peduli gitu. Kata tangga anu lapar gitu misalkan. Tapi ku cara kumaha bae bisa jadi alasan jalma maling mah do. Ayeuna maling misalkan. Ya. Kinten-kinten ieu jalma sabada maling tanam moal hatena. Moal tanam. Ya, pagaweana maling, harta batur, bangsat misalkan, jalma bangsat kinten-kinten beting-beting kita kira rasa aman mah hatena, mau aman, ini kali itu kali mah aman, sare teu tibra gitu. Tuang teu nikmat, margi naon? Diudah burasa kasinsin ka panggih. Tapi coba pami ieu jalma misalkan tinggalkeun eta pagawean goreng batu teh. Janten jalma anu qanaah nampi kana kemudian dia Allah Subhanahu wa taala ikhtiar kasab ku kasab anu dihalalkeun. Tenang hirupna. Sok sanaos saja aya misalkan. Sarena tibra misalkan. Ya, sarena tibra terus manehna naon tuang oge nikmat. Aya jalma ayeuna da pasangka-sangka jalma atas. Ayeuna aya jalma misalkan hingga dieun eta kang urang di mana agreng gitu nya. Di mana teh agreng gitu. Usahana maju, apa orang mana yang masalah, loba hutang. Sing goreng deuringakeun deui wae mau. Dan memang ieu faedahna geus pisan. Rancangan sing goreng ayeuna. Ya. Baru pabrik, pada meuna seueur. Tapi sasasi sakali kudu mayar hutang. Kabang sabaraha? 100 juta tanggung. Kabayang teh urang mayaran hutang sasasi 100 juta. Aya di dieu gitu. Bayangnya motor paling sabaraha motor 1,5 paling mahal. Iya mah 100 juta kalau lagi kabang teh ninggal kaca socak urang mah nya juga secara zahir genah jeung teh boga mobil
motor alus, imah agreng, calikna ge di Genah jika nate cek urang. Padahal mah ternyata loba masalah. Lieur otak mah. Da loba ngeluh kadang-kadang. Sada bisa kieu doakeun abdinya sada bisa kieu. Doakeun mah nya. Anta teh kudu aya ikhtiar teh urangna ninggalkeun. Mun eta teh nya jalma minjem atos misalkeun ka bank. Kapaksa da urang mah teu kumaha cenah. Bang cenah aya nu istilah naon cenah? Bang naon sih? Bang emok, ting naon bang emok teh kumaha ya? Hah? Bang emok. Ya bang emok segala. Ya kitu teh jelema teh kelantaran rasa sulit hese cenah. Dan halal ge hese cenah ieu komun nu haram geus we nu haram sakalian ngamadog teu naon da Allah cenah Maha Pampura. Kae geus madog tobat cenah. Jika nu nya jika manehna nyepang apal kitu iraha manehna maot kitu. Kalau kesadayana ikhwata iman rahimanallah, moal tenang jalma kitu moal. Jalma ngelakukeun kamaksiatan moal tenang, moal. Demi Allah moal tenang moal. Margi Allah nyebatkeun wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Jalma anu maleos nebihan tina zikrullah mah moal pernah dibere kahirupan anu luas moal. Moal pernah ku Allah. Tetapi nasamulina jalma-jalma anu takwa ngadaskeun diri ka Allah Subhanahu wa taala, ieu jalma ku Allah dipasihan naon? Katenangan hirup, katentraman hirup. Ya ta'ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Zikir ka Allah, ieu jalma baris ngarasa katenangan. Kalau geus sadayana sakumaha dungakeun Rasulullah SAW dengan salah hadis riwayat Imam Bukhari, al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ari jalma muslim teh hakikatna nyaeta jalma anu jalma muslim sejen ngarasa selamat ya, selamat tina naon? Tina lisan, tina kaburukan lisana jeung kaburukan pananganna. Eta muslim anu hakiki. Janten jalma muslimah babaturanana, tatanggana, sohibna ngarasa aman tina kajahatan lisan oge kajahatan panangan. Kami ayeuna jalma punten-puntennya aya gaduh tetangga sok malih wae teu piranya misalkeun malih sendal manehna kira-kira tenang moal boga tetangga kitu mah tenang da urang mah yang boga tetangga teh nu bageur anu berehan gitu nya tah jalma muslimah nya eta lain ku jalma ngaraksanakeun ngajaga tur ngariksa hubungan manehna sareng Allah hungkul. Tetapi ngajaga tur ngariksa hubungan manehna jeung papada jalma. Ngajaga risana oge ngajaga pananganana. Tah pami urang ngagaduhan jalmi kitu jalmi anu memang taranyieun goreng patutan taranyieun kajahatan. Ka sasamana ta ieu muslim. Saterusna Rasulullah nunyakeun ini hadis war muhajir. Ari jalma nu hijrah teh nu kumaha? Nyaeta man hajar manahallahu anhu, nyaeta jalma anu ninggalkeun perkara-perkara anu dicari ku Allah, ninggalkeun perkara-perkara anu misalkeun diharamkeun ku Allah. Ayeuna rame nya kacida jalma misalkeun kapungkurna mah naon kitu penyanyi rock kana pinaon lah bukan nama hijrah, tapi aneh hatenya proses hijrah nanti dan proses hijrah kelami tidinya marina 1 tahun 2 tahun teh langsung we jadi public figure nanti janten ustaz rame ayeuna mah jadi artis pelawak bisa jadi ustaz 1 tahun 2 tahun 3 tahun pertalasanana di mana yang namanya santren di mana yang manehna mondok 3 tahun tina kahirupan punten jahiliyah misalkan janten jalma anu misalkan jadi dai misalkan jadi ustad ya kajantenan pan jalma anu memang nya lalawara teuing ngagambil penting karena masalah agama cumarios nyampaikeun di hadapan publik nyampaikeun hiji ilmu anu memang teu aya dasarna ya teu aya dasarna salah wirang manehna teh. Bagi naon ieu jalma teu apa kapasitas diri.
Tumukur kemampuan diri manehna teh iraha manyantren, iraha mondok gitu. Dina waktu 3 tahun 4 tahun anu asalna manehna teh pemusik bisa jadi dai. Ame anu kitu teh. Hijrah cenah ieu mah. Pawarga sadayana ikhwatul iman rahimakumullah, hakikatna jalma nu hijrah teh ieu. Sanes unggul hijrah ku fisik, tetapi na hijrah ku hatena sareng ieu anu berat. Ieu anu kacida beratna jalma ninggalkeun perkara-perkara atau nabi praktek-praktek anu diharamkan ku Allah Subhanahu wa taala, karena praktek anu memang dihalalkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ninggalkeun kasyirikan teras manehna tauhid ka Allah Subhanahu wa taala sakumaha dilakukeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat. Ikhwatul iman rahimakumullah. Aya perkara anu paling penting ya, dina masalah hijrah nyaeta sakumaha didengarkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuh. Moal pernah bisa istiqomah imanna hiji jalma sahingga istiqomah hati. Janten kami jalma hayang bisa bertahan dina jalan kahadean, dina jalan hijrah, prak manehna kedah menata hati, ngabebenah hati heula. Nya ayeuna punten misalkan aya jalma rajin nuntut ilmu, rajin hadir di majelis ilmu nya, kajian-kajian, bade kajian di dieu, kajian di kota. Rajin luar biasa, ngajaga salat 5 waktu. Tatapina manehna lalai dina merhatikeun kabersihan hatena, tina kaikhlasan manahna dina ngalaksanakeun eta ibadah. Janten tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Teu berharga margi naon? Hijrah nanti ngan saukur fisik. Hijrah ku penampilan ayeuna mah kan seueurnya. Anu misalkan hijrah teh kunaon ku fisik, sae eta kitu nya ku penampilan. Tapi ku lain hijrah teh lain ku penampilan. Ayeuna asalna make baju nanti celana lepis, acuh nya preman misalkan jadi diganti ku baju takwa, wah ieu jalmi hijrah. Margi naon? Make baju takwa wae ieu mah. Teu bisa gitu. Begituna Allah Subhanahu wa taala menyakeun dina Al-Qur'an surah Al-A'raf, ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasut taqwa dzalika khair. Hei bani Adam manusia saktosna kami parantos nurunkeun pikeun aranjeun anggoan anu ieu anggoan teh yuwari sawatikum baris nutupan orat-orat aranjeun, warisan sekaligus eta anggoan teh dina raga risha sebagai mangrupa papaes perhiasan, walibasut taqwa dzalika khair, tatapina anggoan takwa eta langkung hade tuh surah Allah teh. Anggoan takwa anu hade mah. Tapi kade anggoan takwa teh sanes anggoan baju takwa. Sanes. Anggoan takwa teh di mana? Sanes dina fisik ieu sanes. Tapi di dieu saur Rasulullah at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Janten katakwaan mah dina hate. Katakwaan mah tah di dieu saur Rasulullah. Katakwaan mah tah di dieu. Oh berarti kumaha teh maksudnya? Teu naonnya misalkan ngabadog, misalkan awewe nemokeun aurat nu penting mah hatena we bersih. Apa larasnya ari takwa iman mah pokona di mana? Dina hate. Tetapi na sing enu kana hadis Nu'man bin Bashir, hadis sahih, ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat idza salaha salaha jasadu kullu wa in fasadat fasada jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Sing ingat sa Rasulullah ari dina fisik jasad urang teh aya mudghah sana, aya sakeupeuh daging. Lamun masa keupeuh daging ieu teh beres, teu loba masalah, teu aya masalah, sakabe fisik nage anggota tubuh nuturkeun beres. Tetapi lamun rusak ieu sakeupeuh daging rusak oge kabehna. Ala wahiyal qalbu, sing inget sakeupeuh daging teh naon cenah? Hate. Jadi saumpama jalma hatena bersih, moal mungkin nemong-nemong orang. Moal margi naon ieu puncakna dina hate. Margi hatena bersih, moal wani ngabadog. Hatena bersih nya moal sageunahna ngagibah batur. Margi
puncakna di mana? Muarana dina hatena gitu. Lamun hatena bersih, ieu anggota tubuh ge nuturkeun moal ngalakukeun perkara-perkara anu dipegangi ku Allah Subhanahu wa taala. Para sadayana ikhwatu iman rahimahullah, janten intina hijrah di dieu anu paling utaminya eta hijrah ku naon cenah? Hijrah ku hate urang, sanes wungkul ku fisik urang. Da kitu deui Rasulullah sareng para sahabat sateu acan hijrah ku fisik. Ti misalkan hijrah ke Habsyah, teras hijrah ke Madinah, ieu teh dipayunkeun ku naon? Hijrah ku manahna. Dipupuk ku Rasulullah kumaha para sahabat teh sina hijrah heula secara batin. Sina hijrah heula dipupuk ngahaja ditanam ku Rasulullah sina ninggalkeun praktek-praktek kesyirikan. Kitu deui urang ayeuna panginten dina hirup dina zaman anu pinuh ku fitnah. Kami ayeuna jalma sok melakukan perbuatan-perbuatan dosa susulumputan. Payuneun jalma mah ngrasa wirang keneh era gitu. Era tuh nya orang melakukan perbuatan kieu dosa gitu. Era keneh aya rasa wirang keneh ku pada manusia. Tapi nalika manehna nyumput di hiji tempat, hiji kamar, kunci kamar, ngalakukeun kemaksiatan bebas. Berat apalagi ayeuna teh. Komo ayeuna ku HP nya ku transaksi ayeuna dina dunia bisnis hese-hesena jalma hayang lepas tina riba teh. Eta nya papae setan teh kitu tah. Cek setan teh mungkin maneh bisa lepas tina riba moal mungkin cek setan eta teh. Padahal jelas Allah babaris paparinan solusi pikeun jalma anu laras-laras hayang ninggalkeun kagoreng patutan. Pasti dibantu. Sareng janji Rasulullah sing sahaja mah anu ninggalkeun hiji perkara anu haram maka Allah baris ngaganti ku nu leuwih hade. Man taraka syai'an lillahi ta'ala awadahu Allah bima khairum min aw kama. Sing sahaja mah anu ninggalkeun hiji perkara kagoreng patutan karena Allah ninggalkeun teh. Lain karena jalma kulantaran ieu mah jalma beunghar pindah di pagaweanana. Lain gitu. Tapi karena Allah Subhanahu wa taala maka pasti Allah baris ngaganti. Diganti ku Allah. Nya sanajan misalkan di tempat di bisnis anu pinuh riba teh keuntungan jauh pisan sareng bisnis anu halal tapi ku Allah diganti ku naon? Ku katenangan jiwa. Diganti ku manehna ngarasakeun kalezatan kanikmatan dina ngalaksanakeun ibadah. Alhamdulillah sadayana ikhwatu iman rahimakumullah. Rutina sakitu tiasa kadugikeun hapunten rugi aya kalepatan mudah-mudahan nang rugi anu dipikeun dawuhan Allah oge dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia jantan hal anu bermanfaat jantan pangemut kira ucapan kanggo ibadah anu ngarugikeunana umumna kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparingan keistiqomahan keimanan urang terutama supados urang teh tiasa tetap bertahan dina ngalaksanakeun amalan-amalan zahir. Urang kedah sering-sering istighfar, kedah sering-sering nyuhungkeun pangamputan ka Allah Subhanahu wa taala ku lobana penyakit-penyakit hati urang anu ieu baris mempengaruhi kana amalan-amalan zahir urang. Sakitu tiasa kadugikeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.